Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi saropal umura bitadbirihi wa adala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayana suratal insan bihusni taqwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammada rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa sabiina wa maulana muhammadin bin abdillah sabiika wa habibika wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu syi'aral islam min tulmatil kufri wa kubahihi amma ba'd. Ayuhal hadirun, keluarga besar jamaah Masjid Fatimah Az-Zahra, ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufrun. Al-Mukarramun, para alim ulama warasatul anbiya nuku pribados di pihormat, wabilusus sadayana panitia, secara pribadi saya menghaturkan terima kasih kepada seluruh masyarakat jamaah Masjid Fatimah Az-Zahra yang telah mendermakan sebagian hartanya. Setiap langkah yang ibu bapak ayunkan dari rumah ke tempat ini dengan tujuan untuk talabul ilmi dan silaturahim, insya Allah langkah-langkah ibu akan dijadikan oleh Allah langkah tangga menuju bahagia. Amin. Ibu kanu pengker ka kuping teu? Jujur saja sama saya. Hah? Lawan jalan kang. Baik. Ibu, hapunten urangku. Hapunten urangku bahasa Sunda. Neme aya opat wanita muslimah anu tos dijamin lebet ka surga. Jadi neme sabaraha hiji anu tos dijamin lebet ka surga teh? Ini dalam hadis yang sangat sahih. Hiji, wanita anu tos dijamin lebet ka surga teh Khadijah binti Khuwailid, yaitu putri Rasul. Yang kedua, wanita muslimah yang sudah dijamin masuk ke surga adalah Fatimah Az-Zahra, istri dari Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Yang ketiga, wanita muslimah yang sudah dijamin masuk ke surga adalah Siti Maryam binti Imran. Adapun yang terakhir, wanita yang sudah dijamin masuk ke surga adalah istrinya Fir'aun, yaitu Siti Asiyah. Karek opat eceu mah can aya, eceu mah eueuh. Matak eceu sok lebay. Eceu mah lalasaan rek jadi ahli surga we, lamun bener mah eceu geus dijamin meureun aya na hadisna. Matak eceu ye, hey, kupingkeun. Eceu mah can aya na hadisna ge encan. Kajeun ayeuna dae ka Madrasah Bandung Kuping make tiung bubuhan rajaban. Beres rajaban dilaan. Harut ararat bayeung. Abdi uninga anu sok nganggo jeung nutara, nutara hek make nyengsol. Jadi nutara make tiung mah nyeng. Tadi omekeun eta UKRA diomekeun. Atuh engke we omekeunana abdi tos uih. Eta teh istri saha sih eueuh ka izin ih.
Bu, ibu. Nah, hancena Khadijah binti Khuwailid tos dijamin lebet ka surga. Ye, sejarah asbabul wurudna kieu. Lain pedah istri Rasul. Pertama, laki Rabi lara bagja pahit peuheur rumah tangga teh babarengan. Posisi Khadijah janda, istri Nabi dalam keadaan perzaka. Khadijah pada waktu itu tercatat dalam sejarah sebagai seorang sodagar yang kaya pada zamannya. Dia adalah pengusaha muslimah yang sukses, bergerak di bidang peternakan, bergerak di bidang perkebunan, bergerak di bidang angwan, garmen mun zaman ayeuna mah. Tapi harta kekayaan dipergunakan untuk agama. Wazahal dzul musyrikin nabi amwalikum. Jadi dia bilang jihad yang paling utama adalah dengan harta. Tah Khadijah mah beung harte kakayaanana keur kamajuan agama. Kudu kitu. Matak di dia anu beunghar. Nu beunghar kupingkeun. Investasi yang paling berharga lain kontrakan. Investasi nu berharga lain logam mulia. Investasi yang paling berharga bukan sertifikat. Investasi yang paling berharga demi Allah, masa saya harus mempergunakan huruf qasam waw ba dan ta. Wallahi billahi tallahi, investasi yang paling berharga adalah amal soleh. Eta leres teu? So aina ibu maot, ibu pupus tilar dunya, dicanak emas. Ibunya anak HP pupus. Oh, ibu di makam bade selfie. Cing rek nanya. Ibu. Ibu. Eta emas anu dianggo aina reunceum, dianggo moal. Eta emas teh ieu hampura dicokot kusa. Dicokot kusalak. Dipake kawin matakna oge. Daripada nyeri hate. Emas loba. Sertifikat ngaran ibu, BPKB mobil ngaran ibu, dasian kena ku pajak progresif, darwe maut, datu dibawa ku ibu teh, dipake kawin deh teh ku salakina. Daripada kitu, meningin madrasah dinia, ibu maut ngocor teh. Sodakoh zariah yang mengalir itu, membangun masjid, ngadamel pondok pesantren, membikin majlis taklim, ngadamel sumur, wakaf tanah produktif. Ibu meninggal tetap mengalir. Ta eta. Hayeun ngadengekeun kanji kemah ciga nu hareueuh, isukan we selawatan, mas reunceum datang we kaleng kalakahnya ngeyeng. Saruana jeung salakina dasa paket. Kesel ka salakina teh batu ali we rebeh kiri kanan. Samping we BHS, sorban we kasmiri, salat Jumaah datang koropak molor. Da koropak matara macet da eueuh nu ngeusian. Nya, sok iraha koropak macet da eueuh. Datang nunutan. Datang bobo ceuk koropak teh si bapak mau ngal Jumaah ngan bobo we. Nah jadi ingat ibu, Khadijah mengapa dia masuk ke surga? Karena punya amal yang nah itu lain pedah salaki nabi sanes. Matak ibu kedah jadi motivator, ibu harus jadi agen perubahan. Setelah mendengar tausiah ini, ikutilah sejak Khadijah. Khadijah mah dicanak pahit peuheur rumah tangga babarengan. Dia di Mekah Al-Mukarramah sedang berkembang bisnisnya. Ada perintah dari Allah bahwa Rasul harus berhijrah ke Yastrib, sekarang Madinatul Munawwarah. Tunduk tumut taat kanu jadi salaki. Saur sarogena teh, Umi, wayahna we urang teh kedah hibdudin, memelihara agama, urang teh kedah hibdu nafsi, memelihara diri. Ya kaum Quraisy, kaum musyrikin, orang-orang yang jahat kepada kita rek ngarogalah. Hayu urang hijrah ka Madinah. Ini tah batur mah jeung salaki teh mun euceu urang pindah we atunya da di lembur teh geus ripuh ekonomi teh pinuh ku bangku liling. Jeung salakina teh da di lembur yang urang teh geus pinuh ku kamaksiatan.
riba teh geus merajalela. Ujung masyarakat teh pola hidup teh konsumtif, tidak produktif. Ibu keur kaayaan beunghar, hijrah we olangan. Urang mah duit loba, mobil lengkap, fasilitas aya, jung hijrah olangan. Rasul didampingi oleh istrinya penuh dengan kesetiaan sehingga tercatat Khadijah calon ahli surga. Ibu mah boro-boro hijrah maneh mah diajak ngenong kabito hage rareged. Cek salakina teh memeh puasa, urang jara heula ka indung ka bapa. Ujung ejung jung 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 engke urang mangke we nuturkeun. Jadi awewe ahina mah kararitu. Lamun diajak teh shopping daguan. Belaan teh nyikat gigi maneh mah. La ta'ata fi maksiatin, tidak boleh taat kepada suami dalam hal maksiat. Tapi hal-hal yang baik dalam rangka mendekatkan dan dalam rangka menyebarkan Islam, ibu harus tunduk kepada suami. Saum sunnah saja tidak boleh kalau tanpa izin suami. Dengarkan ibu-ibu, saum sunnah tanpa izin suami tidak boleh. Puasa sunat, komodei karpri day. Saya dengarkan tah. Mana mau hari senam poco-poco, hari arisan, hari unyak anyuk, dasar nganyuk 1000 sapoe. Tupperware nganyuk, Sophie Martin, dah cemang sekali ngalihat wajah-wajah kiriditan. Bu, ibu, ibu, saum sunnah harus izin su. Saur Rasul teh memeh orang angkat kawa Madinah teh ieu kedah ngadamel kasaehan. Pasalira teh gaduh tanah anu seueur pisan. Mangga, mangga wakafkeun. Kanggo naon ngadamel sumur? Sehingga di Mekah itu ada Pak yang namanya sumur yang diwakafkan oleh Khadijah, mengalir sampai sekarang. Air zam-zamnya terus dinikmati oleh semua orang. Ada yang umroh, ada yang melaksanakan ibadah haji. Itu wakaf dari Khadijah, itu yang benar. Bu, ibu sudah wakaf apa? Sekarang saya mau tanya, apakah sudah wakaf Al-Quran? Apakah ibu sudah wakaf mukena di Masjid Fatimah Az-Zahra? Bisi ayah musafir, bisi ayah jalmi anu dalam perjalanan, suami istri mau ikut sholat asar, teu aya mukena. Ibu wakaf mukena di dieu, dianggo ku jalmi ngalaksanakeun sholat. Ibu meninggal, satungtung eta mukena dianggo ibadah mengalir kepada ibu. Subhanallah. Bu, ibu, ulah hulang-hulang wae atuh ih. Ibu mah ciga nu loading. Bu, bade diisal ayeuna emas enjing bade ngadamel majlis taklim. Ah, maneh mah. Lamun kitu mah maot atuh isukan. Emasna dipake kawin di ku salaki. Ih, nyeri hate teteh. Maot teu mawa amal, emas dipake kawin ku salaki. Kawinna teh jeung babaturanana. Anu sok nyamper ka madrasah. Paingan saya nyamper wae ada doho emas. Yang kedua, wanita yang sudah dijamin masuk ke surga, subhanallah, masya Allah, adalah Fatimah Az-Zahra. Betul? Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Mengapa Fatimah kok dijamin masuk ke surga? Bukan karena putri Rasul, demi Allah bukan, tetapi Fatimah memiliki akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Contoh, alwudu qabla naum fahuwa indallah sahidun. Siapa orang yang berwudu dulu sebelum tidur, dia akan meninggal dalam keadaan mati sahid. Itulah sunnah-sunnah Rasul. Jadi Fatimah mah di mana bade kulum teh abdas heula. Eceu sok abdas memeh sare. Pelembab, emang mah pelembab. Nek sare teh masker malam, pemutih luluran purbasari. Ari halis biak sia ka hebos ku open. Ari rek sare teh abdas lain pelembab. Bapak osok memeh sare abdas heula. Udud sia mah rek sare teh udud. Rek sare teh udud udud. Timpa kopi gude mantap. Sal de boga salaki teh. Ibu bade kulem teh naon? Lain pelembab. Hei, kenapa
Kenapa? Kenapa kok Fatimah memiliki anak yang soleh, Hasan dan Husain? Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, Ali itu dibeli geral wajah yang mulia kan? Karena sampai meninggal Ali belum pernah melihat parzinya. Nikakeun ka maotna teu pernah ningali boboga anana. Jangankan dilihat oleh anak Hasan Husain, ku sorangan ge teu pernah ditingali. Ieu mah lain diakur-akur sia mah. Diakur-akur maneh mah jeung babaturan teh. Nah jeuna maneh badag, aing mah keu leutik ku tong tolang. Ari maneh kunaon leutik? Ah keun bae aing mah leutik ge nu penting bisa muter. Diakur-akur. Belaan yangan pengobatan alat vital, pret. Ibu, mau tidur apa? Berwudu. Apabila kita mau bersenggama juga berwudu. Acena teu ari-ari atuh rek antel kulit jeung salaki meureun batal. Bukan masalah batal, hikmahnya, Pak. Saya mau tanya, akselerasi doa ketika Bapak berdoa dalam keadaan tidak berwudu, tolong nih catat. Bapak berdoa tapi dalam keadaan tidak berwudu. Bapak berdoa dalam keadaan berwudu, cepat di mana kabulnya? Engal mana di ijabahna? Engal nalika nuju gaduh. Amatna oge. Baca Quran Bapak dengan berwudu, membaca Al-Qur'an Bapak dalam keadaan tidak berwudu, beda dong pahalanya. Matak lamun naik sare teh abdas heula salaki teh. Pamajikan cenah abdas, jadi anakna berkualitas. Ya mah lain kuku bima. Matak anak teteh roce teteh daek ngejedog ka ditu ka dieu. Sohak eta teh loba tingahakan irek bapa maneh. Nek sare abdas ieu mah nog meuri. Dikocek make semprit. Tak budak teteh gudag-gudag hayam ka ditu ka dieu. Kuku bima nek sare teh kuku bima. Hah? Irek, irek, matak budak nate ngurek weh ayo. Abdas. Hei. Ab. Terus profil muslimah Fatimah, masyaallah ya Karim. Fatimah itu kalau keluar rumah dia seperti hantu. Catat kiai. Wanita salehah keluar ti imah kudu ciga hantu. Saya mau tanya nih hukum. Hukum nih enggak bisa direkayasa. Menurut pendapat ulama Imam Syafi'i bahwa aurat wanita itu seluruh kiai hati-hati kullu, jadi aurat awewe mah kabeh, sehingga di Mesir, di Yaman, di Syria orang keluar rumah semua tertutup. Sok tingali di Madinah, ibu lihat di Mekah orang kan pakai cadar semua. Nah itu pendapat Imam Syafi'i bahwa semua aurat wanita itu aurat. Termasuk suaranya juga kan aurat. Tak kudu kitu ari gudag gidik teh tutup kabeh. Kudu cigahan. Nah eta nu bener mah. Tapi ketika Anda di depan suami, Anda harus cantik jadi ratu. Eta nu bener. Tibalik maneh mah tibalik. Kaluar ti imah maneh ciga ratu. Make lipstik Ines. Wedak Wardah Mustikaratu aya Pons nu beureum 36 nu koneng 28 make tiung Zoya jeung Elzata Safatu Donatello jeung Bibob tas blueberry arek kaluar ti imah make minyak wangi make cantik-cantik pernak-pernik tapi ingin mendapat pujian dari laki-laki yang bukan mahram haram saya bilang hukumnya. Anda boleh mempercantik diri, boleh mendapat pahala kalau untuk suami. Itu yang benar. Tari balik awewe ayeuna mah. KTK kapaud garining sama gara raya. Bari nemongkeun baju nu anyar nganyuk. HP diutak-utak HP anyar pulsa eueuh. Kesel kasih eceuh teh deui. Meuni gareulis teh hareupeun batur mah. Balik ke TTK yang hadapan salaki dan pakai daster kohok gusti mu agung cek salaki natena ari kaluar ti imah ciga bidadari ari ngajadog jeng aing ciga kunti salah lain seri eling eling oce eling ka
kalakuan kitu teh salah. Fatimah mah teu kitu. Saya mau tanya nih, mempeng aya babaturan kuring teh baheula mondok di Tasikmalaya. Emas haram enggak bagi perempuan? Halal? Betul. Emas itu halal dipakai kalau untuk di depan suami, di depan mahram itu halal. Tapi kalau Anda emas pakai keluar rumah karena ingin mendapat pujian dari laki-laki yang bukan mahram, itu hukumnya bisa haram. Make emas teh kudu hareupeun salaki, mehna mah daya tarik. Ya maneh ka pangajian diparake emas. Balik ngaji diabuskeun kana lamari, da sieun diinyeum ku salaki. Oh, sia nu kamari ge can digantian ku maneng can. Bu. Ibu. Ari hareupeun salaki kudu cigarat. Ari kaluar ti imah kudu cigahan. Tah eta nu bener mah. Tah ieu malam Sabtu, da puguh malam Jumaah mah geus. Balik ngaji teh tah ka salaki teh. Assalamualaikum. Ta eta wanita muslimah berakhlakul akhlakul karimah mah. Oh, sok teteh balik ti pangajian maca salam. Ah? Kalakah nyarekan salaki? Balik ti pangajian teh, panto bungblong. Ditingakeun sakunung ge pabalatak. Teu salakina teh da balik ngaji jadi edan. Cuma jadi kumahanya nges ngaheng otakna meren benang teteh LCD na ayah salakina berakhlakul karimah maca salam abus kaimah beres salat isya berjamaah di masjid al-hikmah pamajikanana kurang saon satengah cek salakina teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dibuka ku istrina. Waalaikumsalam. Ih bedegong pete semah cana. Gusti, itu sahatu nu bedegong teh euceuk. Ieu. Salaki bener maca salam panjenengan teh sema. Nyoba tuh teh keur ngisikan. Ih soak euceuk mah ih. Bu. Ibu. Eh Fatimah mah uih teh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh ih. Wanita yang mencium tangan suami sama dengan mencium Hajar Aswad. Kabupaten Purwakarta pergi hajinya nunggu 11 tahun, Pak. Hoyong ka Mekah ayeuna teh lami 11. Bari teh acan tangtos tiasa nyium Hajar Aswad. Ibu hoyong nyium Hajar Aswad. Ayeuna balik ngaji ciuman salaki, tah ayeuna balik teh ciuman. Balik teh kedewek. Cek salakina teh eling-eling mah eling. Teang wahaji inung sia kasarumahan. Biasa getara atuh darareuwa sok sieun ponok umur. Ah. Bu. Ibu. Wanita yang memandang suami penuh dengan kasih sayang seperti memandang Ka'bah. Awewe anu neuteup salaki kudedeuh kunya aku heman sarua jeung ningali Baitullah. Wanita yang tersenyum di depan suami sambil memandang suami kudedeh kunya aku heman seperti memandang Baitul Atiq. Jadi lamun awewe ningali salaki kudedeh kunya asar wajeng ningali ka. Komo salakina hideung mapan ciga Ka'bah. Hampura kanu harideung. Geningan salira teh ciga Ka'bah. Atuh da teu hideung kumaha pagawean ngan ngusup. Leungeuna ngerenge geus siga salak. Aya nu kitu ece. Nyata salaki ece. Ce. Ece. Cium tangan. Osok teteh. Heh. Awewe ayeuna mah ciga angkot. Kumaha setoran? Ari dipangmulikeun emas mah mencetan teteh. Arek moal mungpeung beurang. Aduh. Goyang nake muni goyang gayung dijual ya mas nate da goyang nate ewe tinggal gayung na teu inga wewe ayeuna mah jadi kitu ih ada fulus mulus tidak ada fulus mangpus ada cicis manis dan romantis tidak ada cicis anarkis
gelas ngapung. Bu, lebaran lami kene. Tadarus atos dacan. Taraweh atos. Nah, siang ngomong kasalaki meli baju teh ayeuna. Ayo. Siang geus ngaromong sia. Nungtut, nungtut. Engke mah garoreng. Cara rapi budak gidik bulan puasa teh. Ayeuna meli baju teh sasetel heula. Ya Allah ya Karim. Matak eceu mah eueuh dina hadisna ge eueuh eceu mah eueuh. Ngecebrak we ka salaki lebaran nila keneh ge ngajahit teh ayeuna ke mah tukang jahit teh sok riweuh. Cek tukang jahit teh saha kitu nu riweuh da urang mah teu riweuh. Ibu. Ibu. Cium tang. Kasalak. Tah eta nu hade mah. Fatimah mah matak lebet ka surga ge Allahu Akbar. Apik dina sasangam oge. Wa ida aqsamta alaiha abaratka, apabila diberi resiko dapur teh syukur ka salaki teh disuhun dina munmunan kitu. Eceu mah lain, eceu mah nyebret, maneh mah nyebret. Satangga meuli termos maneh ngagolak. Cek termos teh nah jadi eceu nu saheng. Heeh jelema ayeuna mah paranasan da. Lain bohong teteh. Ngomong ka salaki laki rabi larabagja pahit peuheur rumah tangga jeung maneh babarengan eueuh kamajuan. Eceu hayang maju lain. Ngilu maneh kana truk, ngilu ka hareup. Ngilu sia ngilu-ngilu kana truk. Mani kitu-kitu teuing hirup teh teu bersyukur. Eceu. Kupingkeun atuh ih. Hey. Ibu. Kudu cara Fatimah dibere resiko dapur teh bersyukur. Saeutik mahi loba. Lain nyesa sia teh walatra. Lamun nyesa mah koret sia teh dibikeun. Paingan ieu nu tara ngeusian koropak teh eta tah. Kasalaki teh batur mah ih dipasihan resiko dapur ge disuhun ne dina munmunan. Yeu mah ngomong kasalaki teh manya rumah tangga ereh ku barudak ngora. Urang mah tingali imah teh hayeuh we para seuneu. Batur mah geus make parabola. Imah batur mah tingali minimalis ari aing hayeuh we bilik hinis. Batur mah anyar geus gableg mobil Escudo aing ngadodorong es cincau. Mending keneh cincau da tiis teteh. Jadi eceu mah loba ting nonton Haji Muhyiddin bangunna teh. Teresep da ka Haji Muhyiddin teh heuras. Jeung mung eleh. Da ibu ge kitu teteh nyalebret hatena teh. Tatangga meuli motor sing kiciwis deket warung. Hehe si eta cenah motorna anyar anyaho meunang nganyuk. Arek nganyuk rek kontan da moal miluan mayar. So ayeuna lamun tatangga nganyuk mayar moal. Ayeuna tatangga kontan naik moal. Ah nyaho mah cicing atuh. Da anu kudu panas mah kenal pot heuh. Heuh kenal pot teh jadi eceu nu ngebul. Nyebret jelema teh ih. Kitu jelema ayeuna mah panas. Batur hajat diomongkeun. Baca dalam kitab Durrah, apabila ibu diundang datang, birahmatillah mendapat rahmat. Apabila kita pulang dari undangan wal magfirah diampuni dosa teh. Lamun teu ngomongkeun hajat. Ari ngomongkeun mah boro-boro meunang ganyaran, genyeran we nu aya. Eceung geus kaonangan acan, Pak Haji geus kaonangan acan, ih urang mah karek balik ngabejaan daging naliat. Ari ngomongkeun mah boro-boro meunang ganyaran, genyeran we nu aya. Eceung geus kaonangan acan, Pak Haji geus kaonangan acan, ih urang mah karek balik ngabejaan daging naliat. Pak Haji, ka jelema. Ai daging hayang hibu maneh mah ari kaonangan 5000. Matak lamun hajat merekan we ngeus selamat datang Wilujeng Sumping mohon doa restu 100.000 hibu. 5000 liat. Aya daging nahibu jerukna mandarin saudara jasre hajat lagi di hotel berbintang asa kana ngeunah pangantenna geulis kan hanyakal imit amit kawina ka aki-aki daging hipu panganten liat teuing jelema ayeuna mah kitu nyarempli lagi seuri kana oge sia sok ngomongkeun nu hajat maneh wae sebel da ka si eta teh tah aya nu kitu jang nyata inung maneh jagalah jagalah
Eh, tama jadul atuh ah. Jagalah istri, jangan kong sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Tidak ada kekerasan dalam rumah. Dengekeun setengan. Waduh, waduh, siapaan? Gusti nu agung, wajah tanpa dosa. Waduh. Eh, soak boga salah kita dah. Pagawean teh nyesep, teu nyesep, ngusep. Ya mah tiis, we tiis. Eh, sakitu kasalah ka pamajikan wakau kuplak gaplok ge. Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, dia berkatanya sofan. Baca itu dalam hadis wala tuqabbi ba'da tasjid, ditekan 2 sampai dengan 2,5 harkat. Tidak boleh kasar kepada istri, betul? Haram laki-laki menampar wajah. Haram hukumnya laki-laki menampar dada. Ah, darengkeun. Yuma ka pamajikan molotot. Mata pamajikan teh begang da dipolototan wae. Hampurannya kan umbar regang. Diperiksa ka bidan normal. Dicek ka dokter eueuh panyakitan. Penasaran awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, gambar salaki keur molotot. Hampura kana baregang. Rongsen isukan. Hiji teu nu begang teh tah, 2. Di loba Gusti. Isukan nyewa angkot, Ce. Bilang dong sama suami, tidak ada kekerasan dalam rumah. Pandang dong istri penuh dengan kasih. Betul. Nabi mah teu pernah sasorongot polotot wakau kublak gaplok. Nabi itu memanggil istrinya dengan ya, ya itu harfun nida. Allah saja memanggil kita dengan ya harfun nida, ya ayuhan nas, ya ayuhal ladina amanu. Sopan, mulia, narim didinya ke pemajikan teh maneh mah. Molotot. Allahu akbar, Allahu akbar. Cepat majikan adan pak, lain komat. Aduh Gusti nu agung, hampurannya kanu begang. Tudah soak atuh dipolototan wae mah. Poe ieu mah ngeunah lah, nu montok mah meunang wae pokona mah. Bu, apakah enak rumah tangga bergelimbang harta tanpa ada kehormatan? Demi Allah, hek rasakeun ku ibu. Diung joya mau kena gelombang cinta. HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Avanza, duit loba, sawah ge lega. Anger we ibu teh batin kasiksa. Sare ge teu tibra, nyageuna kasur busa. Merekna Alga. Daang teu mirasa nyage di rumah makan Ampera. Laukna Nila, cayna Aqua, gelasna Pisensa. Sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Moal ngeunah, moal. Ngeunah moal. Oh, mata ngadengekeun ngajina ge nyarane, we da keur teu ngeunah hate. Hampurannya kanu nyararane. Eta teh keur teu ngeunah hate. Statusna ge bete. Meureun mah ge nyarane sih mah. Aya ku ngeunah si eta hirup udunan henteu nyarane ngadengekeun ngaji bari ngadang suuk isoak aing. Sebal tuh dah aing panitia mah ka ditu ka dieu eh si eta mati ieu si jongjon. Ibu, ibu diberi bersyuk. Nah, tolong dicatat Pak Haji. Orang yang masih banyak keinginan itu bukan orang kaya. Hayang Innova, hayang Fortuner, hayang Alphard, hayang Ima, hayang sawah, itu miskin karena masih banyak keinginan. Matak loba kahayang ge balangsak. Dari jelema beunghar mah sudah mensyukuri nikmat yang eta nu beunghar bener mah.
hayang Alphard, hayang Innova, hayang HP, hayang Imah. Miskin karena masih banyak keinginan. Ayeuna beunghar mah ya bersyukurlah, alhamdulillah. Eta wanita yang baik itu. Yeuh mah dibere duit 1 juta ngadangkak sia mah. Teu dibere duit nangkub sia ciga kuuk. Sebal ka wewe teh da. Balak salaki nge-shopping meli gulaku, meli pempes sweetie ukuran M, meli spray My Love Kintakun jeung Eterna, meli tiung Zoya Elzata jeung Robani. Ih si AA balanya arek maniku cihanet ruruan tongongna meli dakina moroluk lengoe salaki teu barang bawa nek lain manile nek manilain kawalungan nyang sang salaki di cirata euy soak. Ibu jadi Fatim Khadij Siti Mari baik. Bapak saya mau tanya nih, kenapa nama Maryam diabadikan di dalam Al-Quran? Demi Allah, ada kan surah Maryam, surah tidak boleh dibaca surat, itu taknya marbutoh. Di dalam Al-Quran ada yang namanya surah Maryam. Maryam itu Masya Allah ya Karim, dicaci, dimaki, dihina, pedah ngelahirkan anak lalaki teu boga salat. Dia bilang semuanya kepada masyarakat, apabila Allah berkehendak tidak ada yang bisa membendung. Jangankan saya sebagai seorang istri, lihat, hei lihat Siti Hawa, lihat Nabi Adam, tanpa bapak, tanpa ibu terwujud ke dunia. Allah berkehendak tidak ada yang bisa membendung. Diusir Siti Maryam, dilempar, dicaci, dimaki, istiqomah batur mah tetap ibadah, tegar wanita itu. Kudu kitu awewe macara Siti Maryam. Yeuh mah teu diajakan salawatan ge. Baeud. Ka madrasah moal, moal. Sal kasih oceul teh. Teu diajak. Pan manehna biasana meureun dina acara teh sok seksi konsumsi. Aina teh teu diajak da teu ka dieu aina teh. Meni kitu riweuh maneh mah. Matak euceu mah eueuh dina hadisna ge da goreng hatena. Ibu harus tegar kan? Tidak boleh mengeluh. Betul? Siapa yang berkata mengeluh menyelesaikan masalah, menambah masalah. Tegar, tetap percaya, cukup ATM Allah tempat meminta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah kasaha? Minta tulung kasaha? Nah, hari ibadah ka Allah, hari minta tulung ka dukun sia mah. Teling. Hirup teh asa balangsak teuing. Netes semplek ditak semplak. Datang ke paranormal. Kun. Hutang hayang lunas. Usaha hayang lancar. Awak hayang cager. Seuk dukun. Wayahna we pantok kedah mayun ka kidul. Di ka kidul teh balangsak da kanang doma. Beunghar henteu bengit nu aya. Nu diganti teh lain lawang panto kalakuan sia teh. Panto digalar gini rajet engsel. Pinakeun teh panto teh kaluhur hujan banjir. Dan nu kudu dirubah mah kalakuan akhlak bener teu? Nah atuh eusa unya kanyuk wae. Pola hidup teh jangan konsumtif, kudu produktif atuh. Revolusi mental, dicaci, dimaki, dihina, tetap ibadah ka Allah. Benar. Ulah mah teu dionang ngamuk. Teu diajak kegiatan ngamuk. Teu tampil marawis punung. Di kitu-kitu teuing eceu mah ih. Sarwana jeung salakina da. Teu kamasigit teu kesel teu diajak ku panitia. Jadi si eta mah aneh. Ari ijin ka jelema. Ari izin ka saha? Izin ka jelema. Nah, ari masigit anu dijauhan. Or, riweuh maneh mah. Izin teh yeuh ka jelema. Nah, jadi ka masigit teu ka masigit. Sok, jujur ulah ngabohong. Di lemur ieu lamun jelema maot disolatkeun di mana? Hei, nul sok teu kupikeun yeuh. Jujur sama saya, orang meninggal di kampung ini disolatkeun di mana? Hah? Di mas? Nya
sok aneh bangsa urang mah. Ari keur hirup taraka masigit. Keur hirup taraka mas. Ari geus maot. Pangharepna anjir. Oh, sia mayit mah diharep sia sok sia ulah ngabohong sia. Ha, engge nyaho tuh di ditu tuh mayit. Ha, sia mayit mah deket paimaran do. Adi. Ceuk karpet teh amang ka mana wae. Jadi si eta mah ka masigit teh sakali we bubuhan maot. Aya nu kitu. Nyata salaki oce. Pangajian rutin malam naon di masjid ieu? Pinuh model kieu. Pret. Ka dieu teh maneh mah bubuhan aya snack we. Lah. Isukan mah eueuhan deui teteh. Ulah sok kitu ieu. Ari pelebah keur hirup maneh mah tara ka masigit ari geus maot. Pangpayuna. Terdepan sugan Yamaha maneh mah. Imam nangtung. Nu nyolatkeun nang. Nah eta mayit ngagoler we. Isa waktu mayit aingna ati ieu teh geus maot teteh. Ijit ka jelema tapi masigit anu dijauhan lempeng ibadah urang mah lain kana jelema pedah teu ka substruktur DKM sia. Sel ka maneh teh heuras maneh mah. Heeh loba jelema anu kitu teteh. Ini jid aing mah ka ketua DKM teh aing teu kabawakeun. Riweuh maneh mah. Ceuk masigit teh tong kitu atuh Pak duh. Bapak mah abdi mah teu meuleum, teu maesna jadi bapak awon ka abdi. Ceuk masigit. Ari pelebah maot bapak hoyong pangpayuna. Ba, Ibu. Ibu. Pokona mah urang mah ibadah salat, saum, haji, umroh karena ingat toh, salat mutlak ibadah terima itu kan ikhlas kan? Itibab sunnah harus sesuai dengan SMS sesuai menurut sunnah itu baru ibadah diterima. Matak ibu, rek kitu rek ieu geus antepkeun jelema ngaranna ge lah. Dari ngaran jelema mah boro-boro ka jelema deui goreng hatena teh. Ka sato ge jelema mah goreng hate. Bener? Jelema mah ka sato ge goreng hate. Salah sangka fitnah ka sato teh. Tah, saha nu reuneuh? Ceuk hayam demi Allah. Aing teu pernah memperkosa parawan. Lain seuri si Areling sia sok. Hayo sia ka hayam maneh ngomong kitu. Saha anu reuneuh? Ceuk hayam bawa aing ka poles. Bila perlu visum aing visum aing. Teu eling sia. Baca dina kitab. Salahuddin Al-Ayyubi berkata, "Kenapa ayam disad kunaon hayam kongko zikir tasbih ngagungkeun asma Allah ulah kajongjonan teuing buru geura nyaring geura tahajud lain saha nu reuneuh inung maneh mah error sok he kiai hungkul ta eta teh hayam disada teh pepeling ajengan ya betul bangkong disada eta teh zikir tasbih ngagungkeun asma Allah merupakan tanda-tanda kebesaran Allah teteh lamun jelema anu berpikir mah aing saha nu reuneuh mata kamari mah nya aya nu curhat hayam teh ka sapi ceuk hayam sapi aya naon urang rek curhat nya lain urang mah nyeri hate teh ku jelema teh pedah urang kamari ngadaangan bangsal ngadaangan naon meni digebah-gebah aing mah ku jelema teh da teulih aing geus ngajenol mah aing ge mantog ceuk hayam da can ngadenge aya hayam nu mawa samangkok nyeri aing mah ku jelema teh meni dipangpeng meni dibaledog aing mah pedah macokan bangsa loge manehna mah ngahakan beas raskin ah ngajedog weng geuningan dengekeun sia nu hakan raskin sia hirup leuwih ti hayam. Raskin kudu dibagikeun ka nu berhak narimana, dere dibagikeun ka dulur-dulurna. Bener, Jang. Aya nu kitu. Nyata ua maneh. Heeh, sok lain bohong. Hayam mah geus ngajenol mah geus init. Nyeri hate urang mah sapri ku jelema teh.
Cek sapi maneh mati bangkitu meni EPSMR hirup teh peminim. Urang ge sarua nyeri hate ku jelema. Isuk aing mah susuna diperas. Berang diperas, peuting diperas, terus susu dicabakan, dikawin henteu nyeri. Hate teh nyeri ku jelema teh. Ah, ieu mah dongeng we kitu nya. Ulah nikahkeun ka BPJS dicokot kitu. Dengekeun, hei jelema. Ulah sok bareng hate sia ka hayam. Sebal da ka eta teh. Ibu. Ibu. Fatim Aisyah. Betul. Asiah, Asiah si istrinya Fir. Baik, itu saja untuk perempuan. Geus tak keur awewe. Jadi tisaret ayeuna awewe lamun kaluar ti imah kudu cigahan. Lamun cicing hareupeun salaki kudu moderat. Tah malam Sabtu teh lipstik pake. Keun bae beak geus ku salakina sia. Pake pres pewangi mulut aromaterapi nambah daya tarik suami. Manek-manek molor deulah akan Baslub Usman. Atuh nyereng sia teh. Ih, error sih mah hirup teh da. Ari salaki nyanung ulah. Salaki nyanung ngabaung, kokosoda peju ari kumana teh dibere pelayanan prima. Suami juga tidak akan kelain hati. Lamun di servis, servis atau servis. Mane mah teu eling ai kaluar kota on the way. OTW. Oh, tungguan we. Mane gudag gidik salaki ngaringkuk. Gareulis kaluar ti imah hari rek sare Gusti. Nu aku nek sare, inung mane tingali. Waktuna dipake kalakah mawa sisir kerep. Ngalalisa ngalakuar. Dalamun pamajikan urang mah didelet ku aing nu kitu mah. Bu. Ibu. Keun aina keur bapa-bapana. Ta aina keur salakina bener. Ta ceuk sapamajikan teh dengekeun sia dengekeun. Ieu teh ngaunggula teu. Eh panitia ieu teh ngaunggula teu. Entong da abdi mah tos manis. Ibu, makanan-makanan yang direkomendasikan di dalam Al-Qur'an. Ngaji teh luas. Bapak dan Ibu sering kan mendengarkan tausiah saya di MP3 ada. Ayanya dina HP ini sok direkupingkeun. Dina YouTube juga ada. Malam ini saya beda ceramah. Satu, bapak-bapak, ibu-ibu tolong panitia. Agar tubuh kita sehat. Agar tubuh kita aiku sehat mah Bu Haji umroh ge bisa. Segala aya segala nyampak ge ari gering mah behak we nu aya dipake uubar. Leres teu? Nih, satu Pak Haji tolong didengar. Pertama, kalau Bapak ingin sehat, pola makan diatur. Hei, makanan yang menyehatkan di dalam Al-Qur'an, baca di dalam Al-Qur'an surah At-Tin. Satu zaitun. Orang Mekah, orang Mesir, orang Yaman, orang Libanon lazim mengkonsumsi zaitun. Zaitun adalah makanan para nabi-nabi Allah. Jadi lamun hayang sehat paji zaitun. Bin Daud, Hilton di Madinah banyak zaitun. Osok teteh zaitun. Hah? Ibu osok nuang zaitun? Seblak, seblak, seblak. Kurupuk atah di dahang itu rusak awak. Mana emang hirup teh soak dah. Bapak-bapak pagi-pagi baca di dalam hadis sahih Muslim. Apabila kita memakan kurma 7 biji di pagi hari terhindar dari penyakit kusta dan lepra. Siapa yang mengkonsumsi air zam-zam akan ada keberkahan wa yakunu badanuhu sahihan dan akan jadi lamun hayang awak cager, bapak diberek kukuring ilmu na. Bukan kata-kata tanpa dasar hukum. Ada hadis yang sahih. Makan kurma 7 biji. Pagi har. Sama air zam. Udud. Timpa kau
kopi gude mantap. Matak maneh mah setruk. Punuk ngajenol. Hese molor sabab koles. Ah, dengekeun sia teh atuh nurut sia teh. Dibere elmu isuk-isuk teh geus udud. Kopi dong. Tong kopi susu, sok seueul. Balik deui ka warung nu puerkeun. Datang teh tong tiseuing. Rada panasan usahak boga salah kita tak iya tulah kulkas jeung termos leuk-leuk sia. Itu ongkoh hayang sehat. Awas eh hei, zaitun kur berapa biji? Kurma apa? Sama, tapi kalau yang dimakan oleh Rasul kurma azwa. Nah, ini saya akan jelaskan. Asbabul wurud, asbabun nuzul, mengapa kurma ini diberikan nama azwa? Yang sudah pergi haji pada tahu kan azwa? Azwa terang. Nah, mahal kan? Kieu Pak Haji. Dulu ketika Rasul hijrah dari Mekah menuju ke Madinah, ada orang yang berbaik hati yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi ngawakapkeun kebon korma. Tuh batur mah kitu. Pendatang jeung pribumi teh eueuh perbedaan. Rasul kan dari Mekah, disebut kelompok apa? Muhajirin kan? Orang-orang yang tinggal di Madinah disebut kaum Ansar. Menolong kasemah teh, Bapak. Bapak teh di Mekah ka Madinah kanggo nanzerkeun agama Islam. Sok mangga saralik di dieu. Abdi geudeuh kebon korma, Saur Salahuddin Ayyubi teh. Abdi bade wakaf, sok ango we kanggo kapentingan. Kurmanya bagus, manis. Kebetulan Salahuddin Al-Ayyubi itu punya anak perempuan yang namanya Azwa, sehingga Rasul memberikan bahwa nama ini cocok diberikan untuk kurma yang telah diwakafkan, yaitu kurma Az. Eta nu bener mah. Tujuh, Bapak tujuh. Bakal terhindar dari guna sihir, kusta, lep. Tak eta. Ibu malain bala-bala. Isuk-isuk bala-bala. Matak batur dimasikit wiridan, mana emak gagaro. Ah, soak. Ilmu ya. Ilmu teh luas, betul. Apabila berbuka sunahnya apa? Kurma dong, berapa biji? 3. Nah, cenah ajengan hari isuk-isuk 7 hari burit naon? Nah, hikmahnya begini, karena maghrib itu kan waktunya sedikit maghrib itu. Sehingga ada ulama yang mengatakan bahwa salat sunah qobla maghrib tidak ada karena memang waktunya seben. Tah, dengekeun ari maghrib dur, tong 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 dur. Buka teh kunaon? Yang manis. Eta. Ya mah tong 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 tur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, karaoke. Make samal seuk. Aduh, batur taraweh maneh modal. Eta. Lain serisnya. Aduh, karaoke teh urang nyaos ya. Dur beduk maghrib teh lain korma, lain maneh mah. Orangnya nyaho nih mih aci make simping samal suuk 5 senok nu dagang mih teh bangkrut. Bapak 3 biji minum jam itu yang benar. Dulu 2008 saya jadi petugas haji, saya berjamaah pembimbing pak 445 orang pakai pesawat Saudi Airlines. Pan kapalnya rupa-rupa ya Garuda kan? Garuda ada, Saudi ada, Dubai ada Dubai, Qatar ada. Kamari mah umroh beda aduh. Naik pesawatnya pesawat Emirat rada mahal bodog. Eta dina jero kapal teh reup bray. Kumaha dina jero kapal teh? Sakali deui. Eta ningali pamajikan reup, datang pramugari bra.
tong comel sih aman masuk comel sih ngamak siapa majikan orang pokoknya kumadina jero kapal teh reup ningali pamajikan datang Prabu Ngari atuh dateng ngebrai kumaha jarangkung Gusti Nu Agung ieu mah tong loba omong ieu mah pada urang mah Bu aya nu teu dameng Pak Haji disuntik ku dokter pan sok aya dokternya jamaah haji mah aya petugas medis kan anger dibere OBH da baratuk atuh di Mekah mah baratuk boro-boro imam makmum batuk imam anu teu batuk mah onta di Mekah mah KBG bararatuknya Pak Haji sok dipasian obat naon teteh OBH nya OBH teh obat batuk naon lain obat batuk haji sok naon anger gering efek teh datang urang teh ka kamar pan petugas mah kudu kitu nya Assalamualaikum dibuka waalaikumsalam ibu kenapa tidak ke masjid kenapa ibu tidak tawaf sunnah Pak Ustadz abdi teh teu dameng nyareri satu lang sendi ya bibir kering awak meni asara ringsek sudah ke dokter namru tingali obat oge ku abdi dipasihan jam-jam Alhamdulillah Pak sehat sipaan ilah sipauka apabila kita sakit Allah kan yang menyembuhkan bahwa jam-jam itu bagaimana peminum dalam kitab apabila sehat, sehat apabila ingin kenyang, kenyang apabila ingin pinter, pinter kumaha niat urang cai jam-jam cager sama lain bohong isuk-isuk umroh sunah manena kajirona balik umroh Pak Ustad ibu ini tos sehat Alhamdulillah Pak Ustad halut cai jam Pak Ustad hatur lumajeng ya 100 real adi halal hadiah isukna aya nu gering 10 urang tah 10 cek urang teh kali 100 lah jam-jam sakompan beak kok ini inum-inumkeun ngadoa lila maca shalawat sipa eueuh nu cager kenapa yang pertama saya ikhlas karena Allah nu kadua karena real teh eta eueuh nu mere duit baraeun siapa ngihna oge Ibu. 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 Awas ya sakedeung di bulan puasa ya. Berbukalah dengan yang manis. Karuket. Gehu hot-hot jeletot. Batur tadarusan. Lieur da maneh mah hirup teh. Tapi ulama mengatakan ajengan cenah anu amis teh lain saukur makanan yang menyajikan. Aina korma amis, kolak amis, gula amis, cek pamajikan teh ieu teh can dibayar. Da moal ngeunah ngahakana ge moal. Eceu mah tidak pernah kursus kepribadian. Nya ge meunang nganyu keneh ulah wae ka ngecebrek. Ieu mah kontan ku kontana korma. Kolak ku kolak nanyeun nyalira ngecebrek keneh ka salaki teh aring ke sahur jeung naon cenah. Or dan uya ge can kapodolkeun ke kalem atuh. Wiweuh maneh mah hirup teh. Hey. Satu apa? Satu apa? Zaid. Yang kedua apa, Pak? Tiga. Makanan yang menyehatkan, masyaallah ya Karim di dalam Al-Qur'an adalah delima. Delima itu baik bagi usus. Bapak-bapak tolong di usia senja. Bapak harus sudah menghindari makan mie, Pak. Yang tua-tua mie itu kurang baik di usia senja. Daging juga diatur, Pak. Karena kenapa? Kasar. Jadi Bapak perlu makanan yang lembut-lembut. Nah, itu delima bagus buat pencernaan. Orang-orang Yaman, Libanon, Syria mengkonsumsi delima, mie-mie, kuais bagus-bagus. Ibu asok teteh nuang delima. Rujak bebek. Aduh, asa ngaburinya ya. Ngaburinya asa kabentar. Ih, mana emak kumaha teteh di papatahan dengan surah siri sih mak. Delima, delima, delim. Awas tak ilmu ta. Hiji jahit. Dua kur. Tiga deli. Ah, mari kita rubah. Revolusi mental. Insya Allah ada keber. Dan saya. Nah itu. Hei. Sehat. Ini barangat karena kopi teh Gusti. Nuang punuk sih yang ngejenol mana. Boga bahan lagi beak sih lamun geus setruk mas ya
Mana mana rekam masih kita mau impusan, arek diimpus mana? Macam kudu bener atuh nu sehat makanan teh. Yu mah abong-abong gratis. Dar hulu domba dihantem kabe. Da isuk teh labu di WC ngagoler we. Ibu. Ibu. Nah, sekarang untuk bapak-bapak ya. Satu. Bapak-bapak tolong didengar. Da ngaranna ge hirup, ngaranna ge hirup ngaranna ge da aya wae ngaranna ge hirup masalah mah. Demi Allah, hirup sok aya wae tantangan rintangan mah. Bapak dan Ibu tolong didengar. Aya jalmi teh boga pangkat boga jabatan anak soleh jeung soleha pamajikan soleha bari hade ka semah sok nulung kanu butuh nalang kanu susah mere mawe ka fakir jeung ka miskin boga akhlak anu mulia diuji ku Allah ku geringan saha contohna Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub teh istrina ge soleha. Nabi Ayub na ge ahli ibadah diuji ya ku Allah ku teu dameng gaduh panyakit kusta jeung lepra diusir ku masyarakat teh sieun penyakit nanepa ujlah anjeunna ngasingkeun diri di guha hoyong tuangan hoyong gandum hoyong kurma balanya ka warung ditolak artosna teh ditampi sok sieun aya kuman dina duitna Ayub sakit tetap ibadah. Jadi bapak dan ibu kalau berkata kenapa tidak ibadah sakit kata Allah hujah anda tidak diterima. Lihat Ayub sakit tetap kupingkeun. Masih git sarang bumi caraket teh di dieu. Kenapa bapak untuk salat subuh berjamaah terasa berat? Ya suku teh meni asa berat. Dipake kamas? Gering bapak teh lain teu hayang ka masih git da kadenge. Si ustad nu adana oge keur nyeri awak bapak teh. Disampere ku tatangana, "Bah, ngusep dago." Nah ari maneh ka masigit sia sarangkeul ari nguseup jam 4 geus init ngalalukut sia sok sia dengekeun sia batur salat subuh sia ngome-ngome jejer aya nu kitu ada geus katingali leungeunna renge sal da boga salah kita aya teh nu diuji ku kesehatan ada yang kanker rahim ada kanker payudara. Tidak ada alasan untuk tidak beribadah. Nabi Ayub sakit tetap beribadah. Yang kedua, awak mah sehat alhamdulillah. Awak mah sehat alhamdulillah. Salaki mah salehah getol soleh getol berza. Pamajikan getol kamadra. Diuji ku Allah anak jadi geng motor. Anak batur ngaji ieu kalakah main PS. Saha sian sok main PS we sia. Hei, san sok main PS wae. Batur ngaji sia ngadownload wae haya. PS teh permainan setan. Batur ngaji bang bembrong sia mah deukeut masigit. Aku di sini. Cek imam teh kau ada di sana. Buuk beureum, koneng hejo ciga aroma manis. Celana pensil, ngasukeun ge kudu make kantong keresek. Emo teteh emonya. Oh, SM modal. Sebel kanu kitu teh da. Aya teh nu diuji ku anak di lemur ieu. Bukan ada banyak loh Pak, suaminya getol ka masjid, istrinya dahe ka madrasah. Pejuh, nauzubillah summa nauzubillah. Geng motor. Beak bana teh ku anak. Mata kaina kitu make anting henteu. Kamari pan anakna nya kana narkoba. Nauzubillah. Jangan takut. Jangan gelisah, jangan resah. Nabi Nuh alaihissalam setingkat nabi diuji oleh Allah oleh anak namanya Kan'an. Betul? Kan'an kan anak durhaka. Bener teu? Dua nuku anak. Nu katilu. Pamajikan soleha. Anak mah berprestasi ranking. Diuji ku salaki. Kesel da ka salaki. Boga milik boga rezeki teh nabung atuh jang umroh ngan meulian manuk sok ku salah kitu manuk isuk-isuk di manian
Manuk isuk-isuk pake nok puyuh. Manuk pake salada sangkan sorana ngerok. Ari anak nang yang kerupuk. Sekanak naing daripada jadi budak. Mending kena jadi manuk. Ayah cenu gitu. Ayah. Nyata salah kieu ceuk. Heueuh sia teh ngaranna ge hirup haji. Aya budak bageur, pamajikan bageur, salaki. Ustin Agung. Boga milik boga rezeki teh lain ngomean imah mulian batu alih. Anu aya 3 juta, anu 3 juta, anu 4 juta aya teh teu laku namru. Ngaranna ge hirup da aya wae atuh lah. Aya nu ku pamajikan. Aya nu ku pamajikan Nabi Lut. Bedegong teteh pamajikanna teh bangkawarah luar biasa, salaki saleh, anak saleha, pamajikan Gusti nu agung CLBK. Sia degekeun awewe. Ngomong sia dina bebe tak bisa kelain hati. Ari kalakuan kelain body. Lain bohong aya teteh. Oh, salakina bener ahli ibadah. Budakna palalinter, pamajikanna ngurus tunyung. CLBK cinta lama belum kelar. Aya nanti naik balik deui ka nu asal. Heuh ngaranna ge hirup ji da. Oh, aya wae hirup mah teu ah. Aya nu ku anak. Aya nu ku salaki. Aya nu ku pama. Ah, saya mah pamajikan teh getol ibadah. Malah sabulan-sabulan nage kadenge tadarusan khatam Al-Quran. Anak saya mah aya nu jadi guru, anu jadi pilot, anu jadi pengusaha. Diuji ku Allah kudulur. Saha contohna? Nabi Yusuf alaihissalam. Yusuf dibenci oleh saudara-saudaranya. Digebluskan ke sumur. Getih awakna. Beak. Hei, bajuna digetihan. Dibikin ke bapak. Yang Yusuf dimakan ku serigala. Tong sok hareudang aya wae hirup mah kudulur. Ayan yang dulur teu akur parebut warisan. Kesel da ka dulur teh. Sawah digarap, imah dicicingan, aya dibagi-bagi henteu. Kesel. Aya wae da hirup teh da Nabi Yusuf ge paku dulur atuh. Leres. Aya teh nu jeung dulur teu akur. Loba lain beja nikakeun ka ayeuna parasea can perlemah tatanya deui. Bagaimana cara mengatasi masalah dalam berkehidupan yang penuh masalah? Saya kasih tahu. Baca Al-Quran surah Ali Imran ayat 16. Tidak boleh dibaca Al-Imran. Dalam sabaqo tilawatil Quran, dalam sabaqo kiraatil kutub, yang benar adalah Ali Imran. Lain Al-Imran. Ayat 16. Iji, Pak. Bu. Ibu. Namun ada masalah. Yang pertama, paksil doa, perbanyak doa. Aina bapak aral ke anak, di teleponan, di mana? Tidak diangkat, di SMS, tidak dijawab. Balik datang kalakah budak disarekan, selesai masalah, menambah masalah. Tapi bapak bangun malam, sholat 2 rakaat, bermunajat kepada Allah. Dekatnya seorang hamba dengan sang pencipta tatkala sujud terakhir, Rabbi habli minas salihin, ya Allah berilah kami anak yang saleh dan saleha, diberikan taufik hidayah dan inayah, budak tobat sorangan. Itu yang benar. Ya mah aral ka anak teh dicarekan di polototan geramani jajan wae setih geunuk budak teh. Teh anakna teh gering nek mam jeung abon. Diais ku mama. Anak ngomong cagon niwit. Da moal bener. Tapi dengan doa selesai. Insya Bu. Ibu. Aya salaki ngusep wae diparekoskeun jejerna. Jejer kirisi teh anu hargana 75 da beuki edan kala ka meuli anu make rios ya. Mali nu 300.000. Ayo, ayeuna ngurus wanuk ciplek. Ciplek di hiberkeun meuli si ieu mah anis. Nu hargana 4 juta. Matake ku doa, nu bener mah ulah ku aral.
Coba atuh segala sesuatu itu selesaikan dengan ilmu, bukan dengan nafsu. Eh, Bu, aya nu diuji ku kemiskinan? Ada Nabi Isa alaihissalam. Ajengan abdi mah alhamdulillah murang kaligi kamari juara MTQ tingkat kecamatan. Salaki mah alhamdulillah alit-alit ge kuli macul kuli tanur. Batur mah imahna teh pan make kamper ditutupkeuna teh gableg. Ari abdi mah da jelema teu boga tina jengjeng malarang. Ayeuna beunghar mah gableg. Bukakeun ne dapurna koreng. Paingan beunghar koreng. Ari ngadengekeun ngaji hayang ari udunan henteu. Diuji ku kemis. Mah kulan saparantos urang ngupingkeun pangaosan Ustaz Lukman, mudah-mudahan urang aya ilmu nu mangpaat. Mah, tak kitu ari ka pamajikan teh, akrimu muliakan istrimu, mama, ibu, ummi, geunaheun ngadengena ge. Ngan ari gerak-gerak kumaha saldo bah? Ieu mah ka pamajikan mami, adeh ta mami ngoyos. Mah nya aya mami roromeheun mih. Ai gara-gara kumaha kagableg sia teh yeuh. Emak we emak. Ai model kiai jeung kiai deui geunaheun gara-gara teh ummi, abi geunaheun teu. Ah da kiai, ari preman mah tong sok ummi bebeb. Ummi mah nya aya ummi make tato. Gemar kupu-kupu bari aya merek Kanjablai Mania ih geuleuh. Bu. Ibu. Pak, Bapak, aya naon? Kita diuji loh dengan kemiskinan. Shhh, jangan banyak bicara, selesaikan dengan doa. Bapak rek sawahnya, Mama, Mama, Bapak rek usaha. Tak itu mun aya masalah teh. Ya mah miskin tidak ibadah. Sudah miskin di dunia, miskin di akhirat. Biar kita miskin di dunia, tapi masuk ke surga, betul? Mah, Bapak rek sawahnya, salakina teh da sok ka sawah, macul. Make kaos ning pamereti caleg. Merekna teh naon contreng, aku mah maneh lah. Bari mawa ketel koneng pan aya di lembur mah nya ari ka sawah teh sok mawa teko, parenti nginum. Terang teko koneng teu. Oleh-oleh haji teh. Pan di lembur mah lamun aya nu ka Mekah 500 sapar mere 100, balik ti Mekah mawa hayam sok dibere teko. Gedena jeung leutikna hayam teh kumaha teko? Teko gede hayam gede, teko alit hayam alit. Lamun mawa nog sok dibere kopeah. Tete teko peah nog. Lamun teu mawa nanaon diberena teh kacang dua korma opat. Resori si haji ho geus ya. Salakina teh ka sawah, mama bapak angkatnya ka sawah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibu diuji dengan kemis. Kata Ustaz Lukman dengan doa. Ini salaki ka sawah, salat duha. Nah. Abda se pamajikan teh kapancuran curcor cai harerang di papais malah mandar mang warna-warni mata resep nu ningali mata betah nu nyicingan. Teu make paralon-paralon acan pancuran ge ku gomong dibobok. Da nyocokan rojok purudul keuyeup apu. Jelema beunghar mah nyikat gigina ge ku odol, ah jelema teu boga mah ku kenteng. Matak soronoi kandang hayam beak dipake nyikat gigi. Eh, ari ngaji kudu nyesuaikeun pan nyemak gismian sia teh atuh dengekeun sia teh. Manehna mah teu eling sugan. Ari ngaji kudu menyesuaikeun ai nu gableg ku aldon, teu gableg mah ku kenteng direnos. Ini teh ka imah make palupuh-palupuh acaan jadi ku bakihak teu make tarupa. Usali sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Nah itu selesai masalah. Salakina keur mat. Pamajikan ngadoa. Allahumma rzuqna halalan thayyiban ya Allah berilah kami rezeki yang halal. Allahumma in kana rizqi bisama'i ya Allah upami rizqi ti langit lungsur. Budakna keur sakola ranking kahiji
budak nangilu MTQ kamari provinsi juara kahiji, budak nangilu musabak wahibdil Quran tingkat dunia juara ketiga di Mesir seperti Musa Laode. Betul? Itu rizki bukan? Rizki ya Allah. Bapak nak kuli macul, anak juara hafad Quran tingkat dunia, boga imah, bisa umroh, punya mobil. Itulah keutamaan duha Allah berikan kesalehan kepada anaknya. Eh tanu bener, lain pantos ya digalar gilir geblek sia mah. Rakyat engsel sia. Benghar terujat panto. Jujur berapa orang yang tadi duha? Berapa orang yang tadi duha jujur sama saya? Waduh, sama isuk. Boro-boro duha. Waduh. Antak manema miskin sama abadi, balang sakte abadi. Hirup hayang beunghar ibadah peto. Sebal aing ada. Saruana jeung pamajikanana batur salat duha teh sama SMS. Terang teh SMS. Sarimi make sangu. SMS Sarimi make. Allahumma inkalna rizki bisamai, ya Allah, kalau memang rizki di langit turun, diberi kapinteran ke anak. Demi Allah seueur Pak di lemur abdi oge. Anu budakna ranking prestasi juara murotal, juara tilawah anak, tilawah dewasa, tilawah remaja. Dia bagus membikin khat Quran kaligrafi. Menang order di Brunei, menang order di Abu Dhabi, di Qatar, di Yaman. Itu rizki demi Allah, Pak. Dengan doa hidup kita bisa berubah. Doa adalah senjatanya orang mukmin yang tidak bisa dimiliki oleh kaum kafir. Doa itu intisari sumsum dina ibadah. Eta lamun aya masalah teh. Lah ieu mah kasalaki uka gablog sia. Nganyuk sia mah ka bang kuliling. Beki stres hirup sia. Komo ta tukang dagang dengekeun sanu daragang ulah sok nyiman ka rentenir. Tatangga dewek ngawarung nginyem ka bang kuliling liat kurupukna oge. Di dia aya ke rentenir. Hah? Pebalah tak unggal motor unggal sajam sakali leduk sia ku bang kuliling. Ulah sok nyiman ka kosipa ka kosipa moal barokah jadi musibah nginyem ka mitoha. Mata ini ngan mito hati nu beunghar, sawahna lega anakna hiji-hijina. Beunghar geuda loba mah tu dibagi-bagikeun. Lain syukur beunghar, nu penting mitoha geringan ta eta. Beunghar geuda rencan maot malah do loading mang. Nu geringan mitoha teh beres hajat mitoha nuluy pan pedo teh teh. Ayo. Bapak ngomong siapa batur ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, ahli melaksanakan sunnah. Ada 7 sunnah amalan Rasul, diantanya sholat duha, walau rokataini walaupun 2 rokat. Demi Allah, kiai ngadenge balangsak can pernah? Ayah kiai balangsak, yang menjamin rizki kita Allah, betul. Tugas kita di hidup di dunia adalah ibad. Taeta duha heula atuh, ya masalah kika sawah ngararumpi, ngomongkan batur ngarasebrek. Rek meunghar kumaha tuh itu usaha yang numpuk dosa. Salaki kasawah teh kudu nama duha pandoana teh. Allahumma in kana rizki bis samai, ya Allah, kalau memang rizki di langit turun. Eta salaki keur macul marurang kalapa. Apan ti langit. Kalapa marurang. Alhamdulillah. Nutara duha mah bom bledug medar. Allahumma ingkana rizki bisamai fangsil huwa ingkana fil ar. Kalau memang rizki dalam bumi keluar, salaki kur macul beluwet menang saemer rizki sete anu tara duha ma orai. Hayo sia sia rek hakan beluwet rek hakan orai. Hayo rek orai rek beluwet itu tong udud wae. Siapa hayang belut ai duha tara udud. Sebal aingna da. Ini banget sih makana puput bangus teh da. Meuli tiang listrik, meuli tiang listrik.
bakwan sia sedot sia kayaknya. Sebel atuh da. Bu. Ada masalah apa? Dok. Yakin? Allah cukup jadi penolong. Eta nu bener mah, ya mah dudukuan. Aya masalah gaple. Aing pusing ku pamajikan loh. Salaki eta pamajikan BBM-an wae loh. WhatsApp. Bangunan CLBK ta. Kunaon gitu geus aya pusing ya eta ya eta ngahaneutan eta ya. Ha moal bener sia beki masalah. Oleh karena itu anak-anak katakan tidak sama narkoba, betul? Narkoba? No. Narkoba? No. Bala-bala? Hey. Alkohol? Teh botol? Intisari? Adem sari? Oplosan? Kokosan? Jablay? Janda? Anjir! Geblek budak-budak. Aya janda di dieu teh Haji? Inu bener ya panitia sing bener ye. Aya teu rana? Nu ngora. Da rana kolot mah liat ji euy. Rana ngora aya teu? Anu hade rupa. Da ngora gay goreng mah era mawa atuh ing. Kata Ustaz Lukman, mana nu ngorana? Ah! Kitu dicanung. Di aing ge namru jang kitu teteh. Aya teh ranang ora nu hade rupa. Nu bener ya teh. Lamun aya ranang ora badi hade kudu loba bana. Da ngora ge hade rupa di balangsak mah aduh menderita bah. Aya ranang ora. Nu bener ye. Hade rupa loba bana cina diharep. Jadi kiai teh seger. Ya mah diharep nini-nini aduh. Bau durukan. Sebel atuh dan nini-nini mun hayang dihareup sia. Duha-duha duh. Ustaz, awas ta nasehat uah ulah poho teteh. Sunah-sunah anu tujuh anu dilakukeun ku Rasul tiap dinten teh di antaranya itu duha. Bahkan dalam kitab Turoh ciri-ciri jelema anu tobat teh duha. Bapak tobat, ibu tobat tapi tara duha kazab teteh bohong. Awas duha amalkeun aceh. Mendel ajengan yang kita harus saha hirup nanti parokatnya. So, nanya kalmur ayatah sarang saha anu mama ajengan ya kek-kek itu mobil usaha ya LGE mulus tahun kolot siuter usaha nu mama ajengan sapopo ngurukan santri Sapina Patul Muin Imriti Kailani Rizki oh, ari bapak ngapai usaha mana tuh pak? Mana buktina pak? Nyagia dengan mata usaha gamisna jeung jubah halus. Lain menang polis teh pamere aing teh. Aing di dinya ngapoe usaha di samping kohok sia mah. Waduh. Mata kohok teh waduh. Duha. Yang kedua, sih, please. Ada masalah? Doa. Pasti perbanyak apa? Yang kedua di dalam Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 16 sampai 17 wal mustaghfirina bil ashar hendaklah kau memperbanyak istighfar. Nah ceritanya Allah teh mere gering ka urang istighfar kiparat teh karena dosa mungkin ketika muda kita banyak dosa betul sehingga oleh Allah itu diperingatkan. Ulah aral gering teh moal meunang ganjaran moal. Nabi Ayub mah ih tenang we ceuk istrina teh atuh salira teh nabi upami doa teh kabul ka Allah. Engal ngadoa atuh sing engal damang isin cenah. Namé teh damang 10 tahun nya tos dihungkeun damang batur mah kitu era. Ulah aral gering teh. Bidan ku karasana ih. Cudas tapi dan eta geuleuh aing. Ayo baik mau batu ke dokter atau ya sore balik teh dua poin mahal kata dokter hamar nih kayak kain sing sabar atau sing sabar ulah haram pusing kayaknya teren-teren batu di uyu kain kabe obatna bilok ke tesa motor benar teh batu-batu dan langsung mulai
kunaon mah teu batuk. Oh, make mah. Kata kudu sabar. Ibu. Ibu. Ada dongeng, mah dongeng, ang dongeng ya. Salantik bawa ning angin kelepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya bahwa malamun gering teh sok ka kiai pak jenang ka ustadnya sok dibere isi lain geringan eta ning anu sok dikeuman teh nya gering carita na teh hidung na ima dongeng mah naon atuh ka dokter gering wae teh ka dokternya ah ka duit na 500 ribu ka spesial atuh dokterna. Ini kata dokter diberi resep ya, supaya resep balik mak ayo naon ngelus ke dokter teh tos kumain lah ada isi apa geringan sarua we kalakah diberi isi buku resep di kamar aku nanti teh di keumah gersing saya tidak ingin di kelum di nung kumah ya tak kumah dari uyu akhirnya kumah radang enak jadi lah mau disukan gede menar seter tong ditukar kan mangkuk karena kalau panggungan hampurannya ada teman dong ibu ibu jujur di Masjid Fatimah Zahra ini berapa orang yang tidak pulang dari maghrib ke isya yang membaca istighfar, membaca salawat nariyah, salawat mensiyah, salawat ibrahimiyah, yang membaca Al-Quran nawaitu an ataqifa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Jujur anu memperbanyak istighfar berapa orang dari maghrib ke isya yang tidak pulang DKM mana DKM sabara orang anu terbalik darangnya kan saya teh darangnya kan ubah nasa mana yang bahwa saya tergawe ngomong lamun nge-spensiun naik istighfar ini saya emang loyot sih hayo saya tak loyot bahwa ngomong saya kungsi kadangnya lamun nge-spensiun ngos saya ngerisicin masih dia hayo saya gak bohong hayo ada orangnya nyamuk bener nih. Berapa orang yang tidak pulang dari maghrib ke isya di Masjid Fatimah Zahra ini? Tidak ada. Mana yang belum nek naon balik? Imah lega, fasilitas lengkap, mobil. Naon balik nu beunghar mah bener teu? Luangkan waktu ibadah, bisi kabur pondok umur, cocok nu beunghar teu balik. Tainan nu balangsa rek naon balik sia bener naon sia? Da sukses rek nya sia. Rek naon mah balik rek naon? Ke Saudi saya cuma yang kenangan saya rek naon balik pulang saya oh nah oh ibu sikir malu bakalan lange ibu jujur dari maghrib ke isya berapa orang yang membaca Al-Quran di rumah sinetron catatan si boy ke sekolah rek mani ninja mani kebleng sekalian bu mak berumah mak mak baca isi betul bapak dan ibu sudah 11:30 besok saya pergi tausiah di tempat yang lain sadaya nanti ayah salapan untuk mengantisi masalah kan yang pertama tadi apa banyak berdoa awas ulah emosinya ulah ku nafsunya kedah ku ilmu ulah aral kedah sabar namun ayah masalah ku anak ku pamajikan ku salaki ku dulur ku harta ku kekayaan tetap perbanyak berdoa. Yang kedua perbanyak isi semuanya ada 11 seperti ini 9 kenapa saya tidak saya sampaikan ini kan strategi pemasaran ya nangkun kabe main mah agak bulat kan deweknya buka angsuran namun itu pakai namun 5x4 ini 20 kan benar lagi terangkan KPM itu gak usah atau apa bu sama lima ngawas kantos di mana di daerah Mesanes pas UI mobil abdi di Paris aku polisi panen masa operasiannya anak-anak muda kalau itu helm pakai standar nasional Indonesia helm tanya eh helm helm sudah panjuk sih mah tabrakan modal
dan ngecerung. Mau helm juga panjiu. Jatuh di aspal? Jatuh di as? Bengat rancet. Jatuh cinta hati berbunga-bunga. Tunggu dia kuring di paling suhu. Alah, izin pak ada pemeriksaan. Aduh, SIM ada, STNK ada. Dari mana pak? Habis ceramah pak. Tolong pak dibuka bagasi. Saya bom. Tanya orang terorisnya sakit manis. Dibuka ke bagasi, oi, ayam kuci, ayam keni, ayam bakaka, ayam simping cikur, ayam puyung, ayam kerupuk koroplo. Jo polisi itu bapak dari mana ini banyak makanan? Saya habis rajaban. Oh Pak Ustaz hati-hati atau di jalan. Tak ayo nage kuling terek Bali. Terima kamu Haji Fitin pun pilih ayah operasi ya ayah naon welan kita balik tidur izin pak ada pemeriksaan sih ada STNK ada dari mana pak? Serama pak tablik akbar masjid Fatimah Az-Zahra tolong pak dibuka bagasi kosong cu polisi teh bungus ngaji tapi itu barang bawa jadi berangu erano imah buralah ke panitia pulang hera-hera ajeng yang lain awalnya lagi saya operasian ibu ibu kemerdekaan tos nyos gering rupa-rupa dan dinamika pendakwahnya tidak seindah dan tidak semulus apa yang kau bayangkan kamari kursi ngalci ya, di bere hayat kurang matir saya karena mobil belakang bagus deh kartol kongkrong disangka burang kuningun majajan pas ditinggalnya teh dinadu sayang teh hiji jadi kongkrong jadi buntan kakak haji pamimbade masihan dua lainnya di hari ini besok bisa dawai mengkurangnya kakak hajinya dua lah lainnya naon man berarti kudu sale ini juga tuh tinggal di reka makulah ayam tak man ibu, terima kasih ya. Tinggal 9 lagi, insya Allah Rabiul Awal atau Maulid kita bisa bertemu kembali. Daun saga, daun nona, katurban daun awit, daya nasugan jaga, falukman di ulem day. Buah pepaya, buah kedong-dong, maafin dong. Buah tomat, buah petai, tamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.